Ti ninina kapungkur ti ninina almarhumah. Nuhun kumaha? Menak karereuwas Kang Teten. Kumaha karereuwas? Kapungkur teh si Eneng teh lebet kada langseng. Alah, nepikeun ka moyodokna. Nepikeun ka melepuh eta kulitna. Nuju alit teh kapungkur nya. Oh, lum kitu ai sepuh mah ka incu penginten. Muhun. Kadal ucap ngajerit dina atina, Neng. Di mana hidup jaga ditikahkeun. Ditikahkeun. Dina kaya lulus bang lulus berkah salamet. Teu aya cedana. Ku nek rek ditaplok ku dodol. Tah ayeuna teh bade dilaksanakeun diwakilan ku Wana mangga. Tah kitu cepeng gue kaya sakedap. Kaya sakedap. Tah ayeuna mah bade dilaksanakeun Kang Teten. Mangga, mangga. Ali ulah rek nagih. Teras. Dewata ulah rek nanyakeun. Ditagih jalan ka cai, dilipun jalan ka huma, ditanyakin jalan ka huma. Tah aya mah hutang sahur bade ditawur, hutang carek bade dibayar. Mudah-mudahan si Neng sapal tetap loku dodol, sing lulus banglus berkah salamet ulah harang harunganana. Atuh dina rumah tanggana, sing janten rumah tangga anu sakinah mawaddah warohmah, urang doakeun ku sadayana. Mangga acungkeun heula mah, acungkeun dodolna. Kaluhurkeun. Tah ieu dodol sanes dodol mun mangga urang taplokeun mangga kalau naon taplokeun ana mah kalau naon sok satu Allah mangga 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 hiji dua kilo ya nama atos.